Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kirantis muralang ka Oman Suroman balik terus nyarita deui. Maneh montong miru ngomong sabudag. Ongkoh jawara maneh mah. Tapi galblek jajawir teu sarjang batur keplok. Mangas mah coba. Koko menek langsung kajakan sare. Aiden kau ting sabar ada Kang Oman saya jadi jawara kakarek ayeuna ngalaman diajakan sare ejak rumah japur di anu gelis tapi tanukan wah tadinya buat kan hayang dikodok nih kokomdenya Duh kau perhatian pisan gak Oman. Kumaha? Menggeus maneh tong milu ngabacot sia Soman. Gablek jeuweuh teh sarojeng batur. Hei, jaka cece. Mun maneh keukeuh rek ngahalangan kana karep pamaksudan aing, menggeus montong saurang-saurang kabeh 5 anana tarung jeung aing. Si Kirantis putri iblis Marakayang tarung jeung aing mah dileler kabehanan aku aing. Jaka cece awewe sedang lalaki. Jaka cece si kipas pedang langsung ka hudang amarahna. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan Kirantis anu sombong geus nganggap enteng kanuji lawan. Kirantis, kamu sudah bikin hati Eke meledak, tahu gak sih? Hei, kemelong aja, kurang ajar, sombong kali. Eke tak akan mundur, selangkah pun juga bertarung ngelawan kamu, Kirantis. Gak bisa deh, sorry. Kamu memang orang yang nyebelin. Masih remaja sudah kayak gini sombong. Umangku, pokoknya nama Eke siap bertarung Kirantis. Jaka cece nyabut kipas jeung pedangna mangrupi senjata andalanana. Terus ngareret ka Oman Suroman jawara budeg. Nyarita make bahasa isarah anu bisa kartieun ku Oman Suroman. Anu harita kerung sabab kudu saga diri pikeun tarung ngayunan Kirantis putri iblis Marakayang. Sedengkeun Kirantis harita nyarita deui bari nyengserikeun ka Jaka cece jeung Oman Suroman. Mengeus maneh duaan maju sakalian sia koplok. Jaka cece Oman budak. Najan maneh duaan ngahurup ka aing ke si Kirantis putri iblis Marakayang moal make kudu lila ngarubukeun mangkluk kawas maneh mah ieu. Anu matak hasok maju babarengan sia dong ajen wae tarung jeung aing sia. Jaka cece si kipas pedang ngawangun pasangan. Bari ngarek ka Oman Suroman
nyaita deui make basa isyarat. Oman Suroman ngawangun pasangan dengan katuhuna nyekelan senjata palu gedena balik terus nyarita. Wah, ulah kudu tarung maju babarangan ngalawan si Kokop. Ay sugade maksa. Alah keke make hayang dikawin Oman. Si Oreng musuh gitu nya. Aduh lah kumaha? Urang duaan kudu bisa ngerubuhkeun si Kokop. Siap, oke lah. Oke, mun kitu mah jaka cece. Ki Rantis bangun anu geus teu sabar hayang geura ditarajang ku dua urang lawana. Bari harita terus nyarita. Hasok gancang maju narajang saja ka cece koplok Oman Suroman si budeg. Si jangkal kehead mangkalu kawas maneh duaan lain tandingan si Ki Rantis anu matak gancang tarajang aing lengan jadog wae seteh kawasmu heueuh seteh. Jaka cece si kipas pedang harita ngacorelat maju narajang dituturkeun ku Oman Suroman maju narajang marengan panarajang na Jaka cece. Sedengkeun manggali anu ngabandungan kana lumangsungna eta kajadian jadi kagetkeun manggali teh. Sabab Ki Rantis putri iblis marakayang tetela kacepetan gerakanana leuwih punjul tibatan dua urang lawana. Anu leuwih kaget deui waktu ningali senjata dua urang lawana ditakis pilih genti ku sapasang leungeunna. Kakuatan ilmu wadas raga anu ngandung kakuatan gaib ngalapis dirina Ki Rantis. Ngajadikeun sapasang leungeunna mibana kakuatan anu mampu ngabelung naki senjata lawan. Malah waktu senjata lawan dibendung ditakis ku sapasang leungeunna nimulkeun sora anu ngabelentang. Jerat sok hiuk. Pedang Jaka cece rek nusuk dada lawan. Dituturkeun ku senjata kipas anu dikepretkeun kana beungeut lawan. Awut hiu. Ki Rantis ngagilirkeun badana saeuti kagigir bari nakis dua senjata lawan ku sapasang leungeunna. Sak hiuk tang, sak hiuk jebret. Daligdeug. Jaka cece ngadaligdeug ka dorong mundur ka tukang. Datang senjata palu gede Oman Suroman anu rek ngacagor silah lawan kilek sak hiuk tang. Daligdeug Oman Suroman ge sarua ngadaligdeug ka dorong mundur ka tukang. Jaka cece si kipas pedang kitu deui Oman Suroman gancang merancu keritang tunganana. Ki Rantis putri iblis marakayang jeung serikeun. Maneh duaan pasti kagetnya ningali kemampuan aing ngabandung naki senjata maneh duaan ku sapasang dengan aing kagetnya. Cukup kedua jurus bisa dipastikan maneh duaan ku aing bakal dirubuhkeun sia. Hasok maju deui jago kaloplok kurang ajar. Kamu sombong kali, sombong. Eke nggak suka kamu sombong, bikin Eke makin marah. Kurang ajar, Bo. Tanggap enteng kepada lawan. Jangan begindang, Bo. Eke nggak suka, swear. Eke buktiin, kamu akan nyesel, Ki Rantis. Untuk itu terima serangan Eke. Hiya. Sudah cilung Jaka cece maju di narajang.
dituturkeun ku Oman Suroman anu milu marengan kana panalajang ngajak Cece. Masing-masing leuwih ngarojatkeun kecepatan gerak jeung kakuatan panalajangna. Manggali jeung 3 urang anggota Barisan Dharma Yuda anu ngabandungan kana lumangsungna kajadian jadi karagetkeun Manggali. Sabab Kirantis ngabuktikeun caritanana sanggeusna 2 jurus harita Jaka Cece si kipas pedang anu leuwih diheula dirubuhkeun ku Kirantis. Senjata kipas jeung pedang lawan lalepasan. Panarajang leungeun katu Kirantis ngahantem kana dada lawan. Jelas syukang. Pedang lepas tina cekelan hiuk jebres. Kipas ngaceng disusul panarajang kana dada lawan. Set hiuk jebres. Aduh, Mancu, help me, tolongin Eke, Mancu, Mama Haji, tolongin Eke, aduh, sakit, dada Eke, Mancu sakit, kok gitu sih, aduh kagak kuat Eke, jeung hayang hitut ya aduh, Eke dirubuhin, Jaka Cece si kipas pedang ngacengkang ka tukang terus rubuh ngabemengkang paling lemah. Fokus datang palu gede Oman Suroman anu rekat cagor dada lawan. Rekat Kirantis ka pendung naki senjata lawan kuleungeun kencana. Hiukang sedengkeun leungeun katu Kirantis ngakedora kana lawan set hiuk jeblor gua dagang awal jadi kaum suwer ngedek gua aduh Mancu wajib Suwarna dulu ngada aduh aja ewan Oman Suroman jawara Gunung Haruman alias jawara budeg ngajengkang ka tukang terus rubuh maring lemah. Kirantis putri Iblis Malakayang mancuh dina tangtunganana merhatikeun 2 urang lawana nu dirubuhkeun terus nyarita di barujeng seulih. Cek aing ge naon sace wabalak. Cukup ku 2 jurus maneh 2an bakal dirubuhkeun ku aing. Nah alis si lain percaya ka aing. Plak. Saukur kitu patut kabaguk maneh 2an teh geuningan. Yeuh. Si Kirantis putri Iblis Malakayang bakal jadi jawara wanita tanpa tandingan deuleu. Masih kena untung maneh 2an teu langsung malodar. Jaka Cece Oman budak. Kirantis putri Iblis Malakayang terus ngawer ka 3 urang anggota Barisan Dharma Yuda bari terus nyarita. Montong kagok sia. Hasok maneh tiluan maju babarengan huruf aing. Sanajan maneh tiluan ngagunakeun pakarang, aing cukup kagunakeun sapasang leungeun aing. Sok jeung Kang Haji Koswarana ka dieu tah, si Bejo tah, mohon si jangkal ka head. Sok ka dieu, saeb. Maneh saeb ngaran teh? Sok tiluanana kali jeung aing. Sok. Maneh tiluan ngagunakeun pakarang, sok. Edek ringis, edek arit, edek parang. Aing mah cukup ngagunakeun sapasang leungeun aing. Naon eta Haji Koswara kalakah bawa etem? Hah? Saeb nama pacul? Si Bejo kalakah mah urat kebalik sia. Urang ajar. Kalakah silih rewet. Hasok maju narajang, sia narajang, lain ngajar dog wae. 3 urang anggota Dharma Yuda dina kayaan barijeng kaget ningali kana kamampuan ilmu silat jeung kakuatan sapasang leungeunna. Tapi tiluanna ge baroga harga diri. Meh dina waktu anu bareng tiluanana marasak bedogna masing-masing. Saterusna tiluanana ngabagi diri jeung ngatur posisi pikeun majuna rajang babarengan. Salah seorang di antarana harita nyarita. Kirantis.
dewek anu ngaran Bejo ya. Mane masih kene rumasa. Manu masih kene rumah jaga sombong jeung kurang ajar. Kaula Bejo alias Barman Sonjaya Patimura jajar soka 5. Kadang-kadang soka 4, soka 3. Ngaran pondok nama Kimung, anggota Barisan Dharma Yuda jeung ieu duaan batu dewek ayeuna bakal nyumponan panantang maneh sakilantis. Pontong loba bacot. Maneh ya hasok gancang malaju larajang. Gunakeun pangkarang maneh masing-masing saep dengan jerog bais ya. Aing moal make kudu lila ngarubuhkeun ti lubang keluk cacing cau kawas maneh kabeh. Buktikeun pangabagug maneh di luar sia. Alah udah ajar ada siapa dajang si Kimung jeung 2 batu dewek ya. Jurelat culung si Kimung jeung 2 orang baturna nyeta Saeb jeung Haji Koswara pada maju narajang bari metakeun bedogna masing-masing. Manggali anu ngabandungan karena lumangsung eta kajadian harita ngakeurna ngomong sorangan. Ahai. Aduh, menjadikan tidak bisa diantepkeun ieu mah yeuh. Harus segera membejaan Lasanti dan Sandika. Sebab si Kirantis putri iblis Marakayang sekalipun masih remaja akan tetapi membogaan kemampuan ilmu silat yang lebih hebat. Tunggu Sakirantis. Manggali harita guragiru mulu asup ka jero imah. Barang asup ka jero imah harita kasampa ka Rasanti jeung Sandika keur aya di ruangan tengah. Gancang Manggali nyampeurkeun. Sanggeusna deukeut terus ngajelaskeun ngeunaan kajadian anu keur lumangsung di pakarangan. Rasanti jeung Sandika jadi karageteun sabab kakarek harita ngadengi ngaran Kirantis putri iblis Marakayang. Sanggeusna menang katerangan ti Manggali harita tiluanna terus muru kaluar. Barang geus aya di luar ku Rasanti jeung Sandika katingali Kirantis sanajan dihurup ku ti urang lawan tapi bangun anu gampangkeun nakaran. Kirantis ngimbangan ti urang lawanna. Rasanti jeung Sandika ge jadi kageteun waktu Kirantis putri iblis Marakayang ngagunakeun sapasang leungeunna dipake ngabelung laki ti urang bedog lawan nimbulkeun sora anu ngabelentrang. Kacepatan gerakan leuwih punjul tibatan ti urang lawanna. Kirantis ngabuktikeun di caritanana sanggeusna 2 kali ngabendung laki bedog ti urang lawanna harita Kirantis ngalakukeun panarajang balesan. Kacepatan gerakna geus teu bisa dituturkeun ku kasegetan panon ti urang lawanna. Saurang-saurang harita ti urang lawanna dirubuhkeun ku Kirantis. Sauhiuk datang sabetan bedog kana beuheung Kirantis. Langsung ngapendung nakis bedog lawan ku leungeun kencana. Dengkeun leungeun anu katuhuna ngahantem dada lawan, sauk hiuk sat hiuk ang set hiuk Haji Koswara alias Barman Sonjaya rubuh sabada harita. Si Kimung alias si Bejo anu pangheulana dirubuhkeun. Kajadian satelusna duaan deui meh dina waktu anu bareng pada rubuh teu mampu nyingkahan jeung ngabendung panarajangna Kirantis. Sohyuk sabetan bedog ngarah kana dada. Serhyukang. Bedog ditakis ku leungeun kenca Kirantis. Sedengkeun leungeun katuhuna ngahantem kana dada jeung ka kemplong lawan.
hiuk dak dada. Anjir. Nyari anjir. Luka benangan ku panajang na Kirantis nyata si Saeb ngageronahan ka nyeri balik kolon lang kamana mali morosot balik ngajengkang ka tukang terus rubuh maling lemah anu saurang de nyusul harita geus teu sempat ningkahan panalajangna nyata panajang na Kirantis anu tacongan suku katuhuna ngahantem kana dada lawan sat hiuk dak dada benang dada benang aja goblok lawan anu paling akhir harita ngageronahan ka nyeri bari ngajengkang tus rubuh maring lemah ningali kana eta kajadian Santi langsung nangtukeun sikapna pikeun ngayunan Kirantis bari ngaredet ka manggali harita Santi nandeskeun bakal ngayunan Kirantis bisa diantapkan Imam Manggali abdi anu kudu maju pikeun ngayunan eta rumaja anu ngaran Kirantis ya nantilana nyi mas sebelum salira yang mengayunan ya Manggali juga menjadikan penasaran nyi mas ingin menguji kemampuan diri maka izinkanlah Manggali untuk melakukan izin jajaten dengan Kirantis nyi mas sambil mengorek keterangan tentang asal usulnya gitu nih mas ya sabab tidak pupugu meni mengukuhan mau memanggihan nang bule jadi Manggali dulu nih mas ya Manggali geus teu alah pokoknya mah Manggali harus lah harita Manggali langsung indit gajlong Manggali loncat meruka tempatna Kirantis anu mancuh dina tangtunganana bari merhatikeun ka urang lawanna anu geus dirubuhkeun harita Manggali nangtung di hareupeun Kirantis putri iblis Marakayang betos nyarita ahai halah sudah dari tadi aku membandungkan kejadian yang berlangsung Kirantis ahai perkenalkan terlebih dahulu aku Gali Surali si jawara wanita si jawara idaman yang disukai kaum wanita datang menyamperkeun ke sini mau tahu dulu tentang asal usul Kirantis dari manakah dikau kemudian apa maksud tujuan dikau menjadikan kekeh mau memanggihan nang boleh segarupa coba jawabnya potongan kieu patut kalau keun jawara maka jeung aku keun jawara segarupa maneh eueuh patut jadi jago sekali diisi maneh yang nyaho aing si Kirantis putri iblis Marakayang tempat cicing di Guha Marakayang aing anakna Ugrawa terus guru aing nalah Nini Durgapati aing sadayan masih kena rumaja ku bapak aing jeung guru aing geus nitah ka aing kudu makalangan dunia kajawaraan anu bakal jadi jawara wanita tanpa tanding sekali maksud tujuan aing hayang panggih jeung sinang bule sabab ku aing rek ditangtang tarung terus mah datang ka dieu naon sakali begindang ya Kirantis tadi Kirantis sudah merubuhkan 5 orang lain ya yang memang ditantang untuk bertarung sama Kirantis ya oke? Dengar ini ya remaja berparas cantik menjadikan hanjakal sirahnya tanukan
Hai. Jadi sekarang aku penasaran. Akan menggajak Kirantis untuk ijen jajatin. Kirantis jangan melihat Manggali penek, letik, pecekrek, tapi masalah keberaniannya jangan ditanya. Hai, untuk membuktikan bahwa aku bukan jawara jijenan. Sekarang you mengertos, ha? Mangkuluk goreng sopak kawas cepatut, rek maju ngalawanan aing sagali. Gede hati maneh. Gablak gabacus naon sagali. Kawas heueuh pepeleukuk. Nuren bedog segala rupa. Bagus henteu maneh ngagunakeun eta. Ahai, ya menjadikan begitu ragunya kamu mengomong teh Kirantis. Jangan meninggali aku seperti ini. Kemudian menjadikan asal ngeunah untuk disendiri kamu ngomong teh. Menganggap enteng kepada si jawara idaman. Sehebat apapun kemampuan ilmu silat, ilmu silatmu bagi sekali tidak akan mundur sasiku dan mengejat satu yang beas. Gitu. Iya, tidak akan mengejat setapak. Untuk itu bersiaplah untuk bertarung denganku, Kirantis. Kurang ajar iwa balak. Mabacot make jong ngomong melayuan sagarupa sagari. Mun heueuh wani tarung ngalawanan aing sia koplok pesat sia bedogna, pesat bedogna. Gali surali gunakeun eta pakarangkeun ngalubuhkeun aing. Oke. Kenapa enggak, dong? Hai, aku si jawara idaman yang disukai kaum wanita ini akan membuktikan kemampuan dirinya. Kalah atau menang, bagaimana kuma nanti saja. Jangan menganggap enteng dulu kamu Kirantis. Siapa tahu kemampuan ilmu silatku lebih hebat daripada kamu Kirantis. Bersiaplah. Yang jelas kalau kamu mau panggil dengan Nang Bule, ahai, rubuhkan dulu aku si jawara idaman. Ahai, manggali harita mesat bedogna terus ngabangun pasangan. Barung jeung seuri harita Kirantis terus nyaita deui. Hasok maju nagang sagali. Buktikan kemampuan diri maneh. Mangkelu kawas maneh mah usah babalaga perakan ke bakal ngajeng gehe sia jalangkar kehed. Geus moncong lebade ngabatot maneh sagali. Hasok geura maju narajang. Gereng sopak si wabalak danten sok sia tong ngabatot bae. Aduh, meuli enaknya saja kamu mengomong teh. Ahai. Akan aku buktikan sia Kirantis kemampuan diriku. Rasakan ini merupakan seranganku. Heya! Kocung manggali maju narajang bari metakeun bedogna ngarah kana anggota badan lawan. Sabatan bedog manggali teh disingkahan ku Kirantis. Tapi di bendung ditakis kulungan kencana. Samuk hiuk sak, hiuk tang. Kaideg, manggali ngadalik deg modal katukang sababara lengkah. Tapi manggali gancang mancuh ke litang tunganana. Nete Pak Kirantis betus nyarita. Aw, hai. Aku mendalik dekat tukang memang menjadikan ngahaja Kirantis. Action. Yang jelas seranganku bukan adalah atau apa ya? Belum dinyakin. Belum diapa-apakan. Kita lanjutkan lagi, oke? Siap. Manggali ngarasa boga angkehan kemampuan ilmu silatna geus ngaronjat lantaran kungsi latihan jeung Nang Bule. Harita manggali maju dina rajang.
pikeun anu kadua kalina bedog manggali ditakis ku leungeun kenca Kirantis. Saterusna leungeun anu katuhur rek nonyok kana dada lawan. Tapi rikat manggali gajlang luncat ka belah kenca jadi aya di belah katuhun badan lawan. Saterusna manggali nyebetkeun bedogna kana beuheung lawan. Tapi rikat bendung ditakis di kuleungeun kenca Kirantis bari suku katuhuna ngaceujek beuteung lawan. Sawuk hiuk sat hiuk pang sat ceujek beuteung dek aduh menjadikan beuteung yang manggali ngagerok kaget bari nahan ka nyeri terus ngahayungkung mundur ka tukang. Kirantis gerek nyusul tepus ku panlajang susulan tapi manggali gancang ngagajeng mundur ka tukang. Sanggeusna mancukeun tangtunganana bari nyepengan beuteungna anu nyeri jeung seueur harita manggali terus nyarita bari sumengir nahan ka nyeri. Nanti lanan nanti lanan. Kamu jangan maju dulu narajang atuh Kirantis. Selau dulu tenang. Sudah dicukupkan dulu sampai di sini talungnya. Bukan aku tidak sanggup lanjutkan pertarungan Kirantis, tapi aku menjadikan karunia juga sama kamu. Kalau kemudian harus terluka dikarenakan kebenangan sama seranganku, dicukupkan sampai di sini dulu ya, nanti disambung lagi ya Kirantis ya. Ahai ningali manggali karek opat gebrakan geus kadese. Harita Rasanti ngajoyat luncat saterusna mancu dina tangtunganana dihareupeun Kirantis putri iblis Marakayang. Jonelat cilung cilogedeg. Kirantis musirkeun paneuteupeuna ka anu anyar datang betos nyarita. Sikep jeung caitanana geus tumpa tampa ka jalma anu umurna saluhureun manehna. Samaneh lek talung ngalabanan aing? Sok gancang jelaskan ke aing sama nih. Bisi Andika hayang nyaho ngaran kuring Rasanti. Kuring ngaran Rasanti bibina nanggule. Malah Andika kudu nyaho Kirantis. Ngeunaan Ugrawa Bapak Andika jeung Nini Durga Pati Guru Andika kuring geus kungsi ijen jajaten jeung Bapak Sarta Guru Andika Kirantis. Anu kudu dijelaskan ku Andika boga maksud tujuan naon. Pangna keukeuh hayang panggih jeung nang bule mangrupa lo kuring. Rasanti maksud tujuan aing mah hayang panggih we. Jadi maneh geus kudu loba bacot. Panggihkeun aing jeung sinang bule pokona maneh salamet. Mun keukeuh rek hadangan ka aing ngandung harti maneh geus lebar ku nyawa Rasanti. Ningali sikep jeung ngadenge caritaan di Kirantis putri iblis Marakayang seperti kitu, Rasanti langsung kasinggung kahudang amarahna. Hei Kirantis, teu kudu sombong jeung ngancam sagar rupa didinya. Mun keukeuh hayang dipanggilkeun jeung sinang bule, rubukeun heula si Rasanti ge. Mun bener Andika mampu ngalebukeun kuring, mangka Andika bisa panggih jeung nang bule. Rasanti langsung harita mesar pedang taji putih. Seret, barasat. Pedang ngabarasat ngaluarkeun cahaya bodas. Kirantis kerung rada kageteun oge ningali pamor pedang taji putih anu bakal digunakeun ku Rasanti. Kirantis ngarti eta pedang lain pedang sambarangan. Mun waktu ketarung tadi mah pakarang lawan bisa dibendung ditakis ku sapasang leungeunna. Tapi ningali pamor pedang taji putih mah Kirantis putih iblis Marakayang teu wani gagabah. Manehna teu bisa saukur ngandalkeun kakuatan ilmu wadas raga anu ngalapis sakujur badana. Sabab bisa wae bakal katembus ku pedang lawan. Dumasarkan eta pamikiran harita Kirantis masal pedang watu geni anu ngajaplok dina tonggungna. Serepet pedang watu geni dipersat
nitip seket ka Rasanti harita Kirantis terus nyarita di Barung jeung Seri. Manis nu maka agul pedah boga pedang anu ampuh Rasanti. Aing ge boga pedang watu geni anu bakal mampu ngimbangan kaampuhan pedang maneh deui sia. Buktikeun tapikeun ka mana kamampuan ilmu siat maneh Rasanti. Aing moal make kudu lila ngarbukeun mangkalu kawas maneh deui Rasanti. Rasanti langsung nangsukeun sikapna pikeun ngagunakeun jurus pedang kilat bumi digabungkeun jeung jurus tapak darah suti anu harita bantrok jeung